Belum ditusuk, udah dicabut. Oh, terakhir nyabut kapan? Kemarin sih malam. Kemarin. Abang namanya siapa? Namanya saya Ade Hidayat. Ade Hidayat, tuh penuh dengan hidayah gitu ya. Iya, alhamdulillah. Asli dari mana? Dari Sukabumi, ah. Sukabumi, asli? Asli. Coba, dikasih 10 kali nyabut, mau? Mau. Sukabumi terkenal dengan apanya? Peuyeum. Selain dari peuyeum? Peuyeum, ayah kue ali. Selain dari kue ali? Kue ali, ayah wajik. Wajik, ayah opak, ayah loba. Oh, loba, Sukabumi. Macet, he-he. 10 kali nyabut. 10 kali nyabut, sok. Aya jackpot. Oh, tuh gocap. Oh, iya. Babon. Ya. Hiji, dua, tilu. Jong, kadieun. Nah, punten. Sok. 9 deui. Hiji, dua, tilu. Aon mana seserian? 5, genep. Jong. 8 deui. Ayo sok 8 deui. Jong 7 deui. Ayo 7 tambah 2. Berat sih. Hiji 2 3 4 5 genep deui. Bukan anak sabar ha? 2. Ayo pamajikan 5. Oh hiji. Hai hiji 2 3 jong eta mah. Tarik. 5 deui ayo bro. Hiji 2 3 4 5. Hiji tadi tuh. Hiji 2 babon eta mah mocel jong. 4 deui. Ayo hiji. Dapat jong. 3 4 jong. 3 deui. Menang babon tadi. Henteu. Oke, 2 deui. Ayo atuh buru pilih lai. Nu seungit hiji 2 3. Ah, babon ieu mah ye. Jong, hiji deui one more injury time terakhir. Hiji deui, hiji. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, cek orang babon hampura hatur.